Raksaat Production. Nubaris diturutnya saran ti ibu bakal dia eta batu ali rek disenterkeun. Ari kakana pala saderek siap-siap mawa senjata peluruh mun cara urang majeng sabangsana. Sebab kekeh kakana mah di mana kapangih jeung kolot perang terus. Sen, kakak marek mawa pakakas geus. Sae Kang. Peluruh-peluruh digemol seolah-olah persiapan anak hebat. Ya kakana anu tilu. Husen mah nyana kita be, Husen. Tah didinya ibarudak teh segeruk carerikku nyuhunkeun doana jika saya didoakeun ku ibu. Mumpung bapa maneh teu aya. Ieu teh aya hiji kasempetan. Lajeng ibarudak anu opat teh pangaleut lumpat ngetan sapanjang jalan. Ahmad Muhammad Hasan Sen. Pas saya be urang ka panggih mah Sen. Kang. Ke kumaha engke be pas saya mah gampang. Ayeuna mah urang laksanakeun ieu teh kecap-kecap ibu. Di mana kapangih jeung tangkal kiara ngarang-ngarangan dahana opat tah didinya urang teh hanyat kana tangkal ka. Eta Husen sapanjang jalan teu liren-liren ngahariring bae ngabubungah ka kana anu keur sasap emutanana. Para talibat dunya wa intola umruhu wa nala minadunya sururan wa an'ama kamanin manabunya nahupa akomahu falamas tawa makot manahu tadama. Sen, bener we, tambah keungeunah sorak maneh teh. Teras we, barang dugi pa lalakon sabulan, dugi kana tangkal kiara ngarang-rangan. Pala hadirin, barang datang kana tangkal kiara ngarang-rangan dahana opat, segeruk barudak teh ceri, teu salah ieu ibu. Teras manehna haranyat kana tangkal kiara, sebab dahana opat. Kang, kecap ibu ieu batu ali kudu disenterkeun perintah ti ibu. Sen, bo lamun beureum kaluar bandera beureum urang sing jauh sen, tapi lamun kaluar bandera bodas. Alhamdulillah urang meureun bisa kapangih deui jeung kolot. Barang disaksian ieu teh disenterkeun batu ali. Kaluarna banena beureum anu pohara ceurik barudak kabeh. Cilaka sen mun ke jalana. Mangkaning urang ulah eureun-eureun leumpang sing jauh. Sebab kajadian pohara lamun kaluar ieu bandara beureum jelas dulur urang teh awewe sen. Laras pala saderek kajadian awewe ieu barudak kabur terus ngetan. Kacaritakeun Ahmad Muhammad Hasan Husen. Kacaritakeun ieu si raja bungah-bungah anu amarwata suta. Laksana cita-cita manehna hayang boga anak awewe. Geger sakabeh menteri mang bingungkeun ieu raja di mana geus kajadian anakna awewe anakna nu opat bakal dibunuh. Teras raja ngintunan surat ka kota Kangge Ahmad Muhammad Hasan. Teras ngintunan deui serat kangge ka pasantren Kangge Husen. Barang serat dongkap pa ku guruna ieu guru sakola Ahmad Muhammad Hasan dibales. Sebab Hasan geus teu aya di sakola. Husen kitu kene. Kumama ajengan dibalesan ka Gusti Raja yen Husen parantos teu aya di pasantren.
Kula ngajare taraja bingung taya inggana, ya budak teh kamararaana telami ngutus deui patih bala tentara supaya diteangkeun ka guru sakola barang datang ka guru sakola barang datang ka pasantren. Jelas ya budak teh geus maruli. Raja panasaran diteangkeun ku raja. Bener teu aya. Taroskeun ka bojone. Sugan aya marulih ieu barudak. Duka teu aya. Ieu raja bingung. Anu akhirna raja ngumpulkeun sakabeh bala tentara. Siap kabeh. Barudak, winuan taun kaula moal bisa balik. Di mana lamun diencan kapangih jeung anak kaula Ahmad Muhammad Hasan Husain. Saksian ku sakabeh masyarakat. Kaula rek ngudag-ngudag jadi anak. Kula can moal waka bisa balik. Lamun can ngabunuh anak anu opat. Berangkat si raja jeung sakabeh balad-baladna. Kamana leumpangna? Ngulon. Ahmad Muhammad Hasan Husain ngetan. Jadi bapak nama ngudag-ngudag lempang ulon. Ayah Ahmad Muhammad Hasan Husain mah teras pae cepet mangetan. Gara rauhnya kana kapangi. Geus kitu we, pitulung Allah. Anu akhirna Ahmad Muhammad Hasan Husain berang peting kalawan lempang. Nete banurung sit mapai-mapai pancaniti dugi ka puncak eta gunung. Jadi Ahmad Muhammad Hasan Husain nete-nete banurung sit mapai-mapai pancaniti barang dugi ka puncak eta gunung Hasan Husain ngaleureuh. Jadi Hasan Husain Ahmad Muhammad ieu barang dugi ka puncak eta gunung. Nah didinya pala sadiri. Kulantaran nyeuleuk ka sabeulah wetan parantos laut satungtung jeuleuh. Ceuk Ahmad Muhammad Hasan Husain, kumaha geus kieu ieu? Ceuk Husain ka. Tah di dieu urang teh ieu. Sebab nek ka mana deui ngejat. Tapi lamun nya teuing cenah kolot urang nepi ka nyerang ka dieu, itu mah terserah ka. Tempuran ya tempuran dah. Bener Husain. Ayeuna kumaha geus di dieu ye? Urang nyeun gubuk bae kangtos. Jadi ieu barudak teh ngayakeun musyawarah kaputusan ngadamel gubuk hateupna oge ku eurih. Hay si Husain mah tapakur bae berang peuting neda-neda kanu kawasa Gusti muka mah nang tayungan. Jadi Husain neda-neda ka Allah nu maha kawasa. Supaya ieu dulur-dulurna timul kasadaran, timul kasobaran. Naon margina sebab kosong pisan tina didikan agama. Tah anu akhirna ieu budak teh ngadaramel gubuk. Nya teu lami ieu si Ahmad Muhammad Hasan. Ngomong ka Husain, Husain. Akang rek nanya ka anjeun. Urang nepi ka balangsak ieu teh yeuh teh syariatna teh naon ieu jadi lantaran Husain? Oh, kieu Kang. Ai syariatna mah bapa urang teh hayang boga anak awewe sakitu we. Ieu nu jadi panyakit. Padahal ai Allah mah pasti ngobul kana pamenta manusia nu bener-bener mentana. Tekudu diimplik-implikan rek ngebunuh urang. Tah ayeuna kieu Akang mah Husain. Kulantaran ieu nu jadi panyakit teh soalna awewe. Akibat kolot urang hayang boga anak awewe. Ayeuna mah Akang rek waca balaka ka anjeun. Seluruh manusia lamun kapangi di mana wae ayana asal awewe dibunuh ku Akang. Sebab ipanyakit lantaran tina awewe. Gitu Akang megeni. Tanpa dosa Akang teu bisa.
Pokona ulahi ganing manusia, satu hewan berupa awewe dibunuh ku akang. Jadi si kakana teh merajalela samarang keming di mana awewe ulahi ganing manusia, satu ge marek dibunuh. Terserah akang lah mangsa bodoh lah. Jadi kakana madma madasanusen uweuh deui gawena aprak-aprakan kaleuweung. Di mana ayah sasatoan sanajan monyet mun awewena tetep bae madipaehan. Waduh, wak bak pak, orai kanyahuan awewet dipaehan. Berit bangkong naon asal awewet dipaehan. Numetak di leweng loba monyet dudak meren eweh awewena. Eweh digawenangan kitu bae takakana. Ayah Husen mah gawena ngear bae maca solawat berang peting manehanana nada-nada kanu kawasa. Allahumma salli ala nuril anwar wa siril asrar wa atir yabdil agyar wa miftahi babil yashar sayyidina muhammadinil muhtar wa alihil afar wa sahabil ahyar adadani amilahi wa ibtoli. Ya rwe Husen, telami sumping kakana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana kang? Waduh Sen, peak ku akang kabe satu awewe menges. Bodoh lah. Udi gawe na akang maya. Sen, akang manggih pare sarangnya ya. Alhamdulillah. Iya kang, mudah nu jadi manfaat teh ya. Wah, timul urang kasuburan kamakmuran ceuk Husen kang. Subur kumaha pare sarang euy Sen? Kieu kang. Ayeuna mah kuring bunga ieu barang aya pare sarang euy. Kang, yuk bantuan nyacar urang ngahuma kang di leuweung. Wah bener si Husen mah yeuh. Nya ieu si pare nu sarang euy teh dibibitkeun palasadiri. Anu akhirna nyahcar ieu gunung Ahmad Muhammad Hasan jeung Husen. Alhamdulillah. Ieu si pare ditanemkeun, dibuatan, ditanemkeun nungtut we, Pak, tiap-tiap musim. Anu akhirna sebelah gunung leuweung eta pinuh ku huma. Jadi Ahmad Muhammad Muhammad Hasan Husen buangah taya hinggana maboga huma. Pare geges teu kadahar, subur makmur, alhamdulillah. Taktik Husen dugi kalabah pohara sadiri. Hayi kakana mah keukeuh we maehan sasatoan anu awewe, hayi Husen gawena ngan ngoret. Teu kacaritakeun Ahmad Muhammad Hasan Husen, Pak. Ieu murang kalih anu dipake kahoyong ku raja parantos ageung jenenganana Najmu Laila. Laila ieu pada saderek bener geulis. Ramana kamana iramana ngulon terus ngudag-ngudag Ahmad Muhammad Hasan Husen. Bari bobolohokan raja sumbar susumbar. Lamun can kapangih ngaran si Ahmad Muhammad Hasan Husen, aing moal waka balik ka nagara kalemurai. Para saderek ya raja teh ngulon bae jeung baladna neangan Ahmad Muhammad Hasan Husen. Tah kitu balukarna manusia anu ngumar nafsu anu beunang ku kasebelasan setan. Jadi balang sakta si raja anak nu dipake kahayang ditinggalkeun sumawona anak anu opat nu geus palalinter. Anu akhirna pala hadirin sadaya, Laila disakolakeun ku ibuna. Geulis
Ibu masuk wararaas kunaon bu? Ari abdi tegaduh desa derek, teu aya neng, mung neng we putra ibu manyalira. Pala hadirin dina hiji waktos, Laela bade ngadamel serat, kaunggal kamar pa, milarian pulpenna kumargi teu aya. Kamana cenah ieu pulpen abdi bu? Duh ka neng teu terang ibu. Jadi dipalir pilarian kaunggal kamar, disingkaban pa kasur-kasur teh ku Laela. Nah, ai barang lebet ka kamar kakana keur waktos araya kene. Aya foto pa opat ngajajar Ahmad Muhammad Hasan Husein. Laela meuni ngajeuritna, ieu teh foto saha ibu? Ya Allah ya Robi, ku karasep-karasep teuing. Foto naon, Neng? Barang ditinggalikeun ka ibuna. Ibuna ngocor cipanona emut ka anak Gusti. Ibu kunaon barang ningali ieu foto ibu nangis? Ah kieu Neng nangis teh ibu mah. Kua aswe boga anak hiji-hijina nenyo eta pamuda dugi ka opat. Bu, sugan ieu saderek abi sanes. Ibu mah putra teh mung hiji-hijina, mung anjeun we. Leres, Bu. Leres. Keukeuh Laela. Bu, ning pangamungna cepil-cepilna sami sareng pamenteu abdi. Alah, Neng, ku cerewet si Neng ngepiraku. Bu, Neng tetep sakali deui bade naros. Ibu ulah bohong, Bu. Lamun Neng kagungan sadere, cing terus terang, Bu. Lamun saderek abdi di mana ayana, mun maot-maot di mana dikuburna, Bu. Asaku sami ieu teh. Pala hadirin, ibu geus bingung ieu keukeuh Laela hoyong diterangkeun. Lamun ibu keukeuh teu bisa nerangkeun, Neng bisa ngabunuh diri, Bu. Pala hadirin, ieu ibuna bingung taya hinggana ieu Laela ingis ngabunuh diri. Anu akhirna mah dibejakeun ku ibuna geulis dedeh teuing. Aduh ampun ibu geus sedih. Neng, saleresna ieu teh lanceuk anjeun. Tah nu ieu Ahmad Muhammad Hasan Husein tah nu ieu yeuh. Nu ngange sinjang mah Kang Husein. Ya Allah, ibu. Di mana ayeuna ayana ibu teu tiasa nerangkeun geulis. Lamun paeh duka di mana paehna, lamun hirup ibu teterang duka di mana hirupna. Aik itu kumaha, Bu? Riwayatna. Iya, riwayatna geulis. Bapak anjeun teh hayang kagungan putra istri nyatana anjeun. Ngan diimplik-implikan di mana laksana, di mana dikobul boga anak awewe. Ieu teu kahartos. Dulur anjeun nu opat rek dibunuh. Anu mawi kabur, ayeuna teh teu aya geulis. Kamana bu kaburna? Kadie jalanna mangetan Neng. Eta nu geulis ngajeurit pokna bu, duakeun we abdi rek nyusul saderek abdi. Duer lumpat Laela kabur. Eta ibuna kociak dengek. Anu opat teu aya oge Laela nu istri kabur. Pada ngudag sadayana eueuh nu tiasa ngudag ka Laela. Pala saderek nete banurung sitma pae pancaniti. Laela lempang saparan-paran nuturkeun inung suku. Anu akhirna sabulan 10 poe Laela dugi kana tangkal kiara ngarang-rangan. Barang dugi kadinya, Gusti. Kuaas ningali tangkal kiara ngarang-rangan. Cek Laela kamana deui aing lempang. Ah, nek terus we ngetan sugan kapenak. Dedeh teuing. Gara-gara aing kolot hayang boga anak awewe. Di mana ieu dulur aing ayana? Teras Laela ngetan teras manehanana barang hanyat ka puncak gunung aya nu keur ngored, Pak. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar
Watir ya fil agyar wa miftahi babil yasar. Mang, tulungan cana mang, ya abdi mang. Awewe lalaki mane? Istri mang. Aduh, sing jauh. Sing jauh oi. Bahaya maneh lamun kapangih ku dulur kaula. Ulah higaning manusia sato hewan rupa awewe dipaehan. Init sing jauh. Moal mang sawios abdi mah paeh oge. Sayyidina Muhammadinil Muhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ifdoli. Init cekusen init kalah kanyamperkeun sawios paege mah. Ya Allah, ya dulur bapak teker marajalela. Ulahi ganing manusia satwa hewan geus beak ku kabeh. Teu tega ieu mamang ya. Keke. Pakaian geus rajit, awak geus hideung. Rek ka mana anjeun? Bade milari ca ieu saderek abdi bapak. Eueuh deui manusia sajabat ti kami di dieu mah. Eueuh, geura init anjeun. Duh, moal abdi mah moal init. Pak, malah dicana fotona ku abdi pak. Sugan bapak menak aya nu ngalangkung opatan saderek abdi pak. Iih, mana coba fotona? Barang diasongkeun ieu fotona, foto Ahmad Muhammad Hasan Husen segruk si Husen nangis. Ya Allah, Neng, anak saha anjeun? Nepi ka bisa mamawa foto kaula, anak saha? Gusti, pak abdi teh putra raja. Jenengan abdi Laila. Nyaeta abdi teh keur ngudag-ngudag nu jadi saderek saur ibu. Cenah teu aya kabur kawetan ti nagara tengetan ti karaton teh. Ieu abdi teh teu raos dipake kahoyong ku jadi rame. Tapi lamun saderek abdi korban ta ieu nu dipake kahoyong ku rame teh. Masya Allah, tersangka gelis. Anjeun nuki kabela kan jadi dulur. Sabara puluh poe maneh lempang tiritu, kirang langkung 2 bulan 10 poe kan? Sarua jeung akang. Gelisah ngaran Laela. Akang bingung ayeuna. Keur akang mah teu naon-naon malah bungah. Diciuman ta Laela ku Husen da ku Dedeh. Dulur akang anu setia bela. Ngan ieu dulur akang anu tilu kumaha gelis. Ayeuna ulah iganing manusia satro hewan rupa awewe peak. Oray dipaehan bangkong oge mun kanyahoan bangkong awewe na dipaehan. Geuleuh we ka awewe teh. Eta mah sadaya-daya akang. Kumaha we kang carana supaya salamet gelis. Kadi mana dulur urang baliknya ti mana-mana. Wayahna we lamun ku akang disumputkeun kudu daek nya Neng, mangga kah. Teu lami datang dulurna. Sen, pantosen. Gelis, wayahna we kana godag pare heula nya. Eta dina dipuruban kana godag pare. Raksaat produksi barang sumping eta kakana mawa sagala rupa pakakas da kakana barang sumping mawa pakakas nu pohara basana Husen akang lapar hayang dahar akang teh tos ngudag-ngudag bagong awewena tapi teu beunah. Aduh Husen gara kaluarkeun eta hidangan kakak beteng ya geus lapar. Sen, waduh ngudag-ngudag bagong awena teu beunang kakak Sen. Gara kaluarkeun hidangan lapar ye. Cek Husen kan, abdi dina poe-poe ieu moal wakang ngaluarkeun hidangan. Naon sababna?
sebab geus bingung ningalikeun Akang eueuh deui gawena ngan nguber-nguber awewe bae. Geus lain manusia bae nu dipaehan ku Akang sato-sato anu aya di gunung ieu geus dipaehan. Ieu kumaha Kang taranggung jawabna di akhirat ieu? Ya.